Teh naon sayuranna burut? Ya jantung caro, daun kunir, daun dangder, jeung daun ten gedang. Astagfirullahaladzim. Ih, Ustazah, ikut aku dong. Gitu. Terus kumaha? Kudu ya. Burut tadi ye. Dagang nayu. Barade teu? Mun bade meser. Nya kosong ieu terong mah. Ieu nu ngalian tiung aing mah pager. Ya ampun. Umin kenal? Keur ngiuhan panas ieu. Be ngangon moal. Gara jajang bae. Kamu sih aya moal mah. Geus beurang ya. Bar lah. Ih, kuari teh ja poe naon nya? Poe Minggu. Poho pan koyo sama Bu Ustazah. Ibu Mimin aya keneh nya eueuh di imah. Ban bae lah ka di samping ban bae aya. Ini mah koyo sih arah Ibu Ustazah ka aing. Nya ieu poe kuari pakean loba-loba teuing di seueur loba keneh di kamar mandi. Lumayan separo-separo. Ieu udarana mah mantap ieu ngepas jeung ngoyos mah ieu. Ih, itu kodongna Bu Mimin lain. Kabeneran teu ngatik neangan. Mimin. Naon? Ayo, antar ngoyos ka nu Ustazah. Kulap lah Bu Ina. Pakaian loba keneh seseuhun. Seseuhun mana deui nan sakieu doang meureun. Loba keneh di kamar mandi. Geus ka dibantuan ku aing. Apa nama bantuan aing ngoyos heula. Pan mun Bu Ustazah bodong kumaha. Ieu Bu Ustazah mah sok diutang hulap ngoyosna ge. Teuing dihutangan, dihutangan ge yang penting mah urang ulah diomongkeun Bu Ustazah Min. Geus tinggalin lah. Aing neun emberna nu ka dapur. Geus geura itu. Aing tungguan di dieu. Lebel-lebel. Oh. Ibu mus aya di imah Ibu Mimin. Teu nyaho wae lah urang tong bae bisi aya di imah. Ulah pamehna mah pan amun aya mahna mah gancang ngoyos mahna mah. Kadangna mah mahna mah suka turunan kana ngoyos. Bisaan sih tah ngoyos. Oh, bisa lah. Ai iya puasa Bu Mimin. Teu nyaho. Lebet-lebet teuing nya. Jadi hangat geus em buah kieu mah. Geus lah Ibu Ina metis-metis pokoknya loba keneh. Ban we nya Bu Mimin aya buah raga gitu. Buah raga. Rezeki anak soleh pucuk ditiba ulang ulang pun tiba. Bu Mimin buah naon ieu? Buah semangka. Buah aing. Buah aing tadi nanggon. Buah aing. Ih, Buanan ieu, buanan ieu, buanan. Bu aing teh nanangguan di dieu. Naon geus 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 ulah. Ih, buah aing. Ih, embung ih aing ih embung ih ih. Awas ih. Buku buah aing kamari nangguan ih. Bohong tah mah Bu Mimin. Oh, tah. Ragak lagi karak tadi kami lewat berarti jeung kami. Atuh kami mere si kamari nangguan ih aing. Geus meuli bae ka ditu ke Embung pasar. naon dia ih. Ih, berani ja beurang kami rek ngoyos. Emang ngomong bae ih aing aing mah ribet jeung janda mah sih. Ngomong naon ha? Embung ih aing Buah aing, atuh buah Ih, Ah, aing aing mah ti kamari ti jenari keneh aing nangguan buah mal dicokot ge bulakna. Dasar capek. Aing ka aja bae aing. Sarempit sih nya. Kepikiran ieu ka sawah ngomong Ibu Inah jeung Bu Mimin. Ngoyos teh nya. Akan minongna geus teu kawawa awakna ku gerada gering saeutik mah. Di pengajian si kuari areueuh dona garering kabeh. Rata-rata si kuari musim hujan dona garing. Ka sawah heula gegeraan lah. Ustazah, jangan berisik, takut ketahuan. Hah, Ustazah? Kagetin lah biar dia stroke sampai ka mati. Ah. Ustazah, cepet dong anjing. Dah. Astagfirullahaladzim. Dengarkanlah di sepanjang malam aku berdoa. Lain lain ada kira naon ane tangga doa ustazah. Temen sawah aing mah heran. Teh sampai ke maut ku yang didorkeun. Atuh meureun naon nanti teh ustazah lewat dia kan ini jalan. Dah jalan jalan yang imah ustazah meureun ieu mah gangna meureun aing mah heran. Atuh meureun bisa lewat itu. Tuh lain naon teh maksudna naon maksudna ngadodorkeun kitu. Asup maut lah kami kami nyolatkeun. Oh kitu. Kemun di dia nu ngaji-ngaji di saha gantina. Geus ulah sok ribut jeung dia mah umal aing eureunnan. Geus aing ngilu jeung ustazah bae lain ke sawah. Menang upah ya. Tenang bae aya upah malah. Upah. Capek amat ya, beres ngelas dulu. Cara pe. Itu cashback. Assalamualaikum, Bumus. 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 Mah ini jelema Bumus. Bumus. Ayo, tuh. Bumus. Bumus. Aing kuntilanak lawi. Saya ih ganggu aing geus bae. Kuntilanak di lawi. Ada dari anak kade anak naon jangan bicara apa yang nyangan suluh. Nang istirahat lah. Geroan benek naraonan. Aing bicara apa kieu. Kami ka dieu Bumus nanya nek naon. Nek ngajak ngoyos, kana saha Min? Sawana Bu Ustazah. Tah eta, iku lah mending ngomong. Ayo lah, ayo lah, tuh kamu. Kumaha Bumus daek teu? Ngoyos kana Bu Ustazah. Sawah nu kamari teh ya. Hooh. Ya Bu Ustazah na ge muriang. Alhamdulillahirabbil alamin. Ih, astagfirullahaladzim. Nu bener Bumus. Ih bener, tadi nyaho di dedaki be ngabejaan. Iraha. Tuh tadi di eta pas ngasul. Tadi dedaki ngabejaan ke Bumus. Heeh. Teh si Bu Ustazah muriang. Tapi nu Bu Ina nya, udah kieu nya apa urang. Oh, jatah di malah mana mau naik buah nungguan buah raga pan gelo. Oh, jam mana saya tahu. Terus kumaha ya? Geus saya mending nawang bae yuk. Ayolah. Geus ge. Tidak tahu teh. Geus lah, tahu urang kayak mau buta aja. Oke. Lain mah tos di mana ibu-ibu? Ieu nu ka mana? Jeparanas kieu kaluan tos di mana nen? Lain nu ka makan ka sawah kitu kuari. Ih, ya ibu ustazah Bu Mus. Sana muriang. Ya Bu Mus ieu. Teu jelas ieu mah infona. Lain lain maksudna kumaha ieu? Coba hayu urang diuk heula ka tuh hayu diuk hayu hayu. Hayu mah hayu judul hayu kumaha ieu hayu diuk. Oh, jatuh. Jatuh. Hayu. Lain lain maksudna kumaha eta? Ustaz ustazah muriang nyaho ti saha neun? Bu Mus, Bu Mus. Oh, dia ceng pamali eta mitah-mitah ka ustazah muriang-muriang sakit cageurna. Oh, kami gimana dibere dibere nyaho ku bu eta teh si Dedaki. Oh, bocah laknat nama. Kita nggak bohong nama. Iya iya, gosip eta pamali. Iya, bocah jahanam. Nang nyaho di Bu Mus. Tadi Bu Ustazah. Cacahan ka kami kalau Bu Ustazah itu sakit. Hei Bu Mus ulah kitu emang heran mah sakit cageurna meureun. Nyaho ti saha neun? Tuh kami gimana dibere nyaho si Dedaki. Si mah emang si bocah laknat ieu pamali eta kami. Kitu. Ih, pan bareng kamari Bu Ustazah kami kadeuleu. Ngadang be ngaringkuk. Leutik ieu mah gede bohong ya. Oh nya. Pokoknya ulah diajakan bae nu kieu mah dasar leutik deh. Di mana ih? Atuh tadi buktina Bu Mus ngomong. Gede bohong we. Atuh pan bareng kami kamari deuleu Bu Ustazah. Ngaringkuk di kerokan kieu we. Atuh mun eta mah geus bapak geus cager deui mah heran. Geus biasa nya orang kampung mah karak dikerok mah. Jangan bae eta mah. Lain Bu Inah, Bu Inah hampura nya ya Allah. Eta sawah kumaha sawah geus dioyosan can. Atuh kitu. Itu kumaha eta ha? Atuh teu digawean lah. Emang geus itu emang geus. Amun kami niatna ge naon Bu Ustaz cenah gering cok Bu Mus. Nyaho kami. Terus sira eta terus sira nek dioyosna. Lah poe minggu bae Bu Ustazah. Ai kuari poe naon eh. Kuari poe naon. Lain bukan mending katanya masuk truk percaya tak gitu tah, minta kadaria teh ya, emang geus riet ya. Mun batur mah tereh baruahan di bae. Eta si eta nya dasar gede hutang aya meunang we sungut teh aku paledog mah gulita. Ho, aing susuhan aing ge ditinggalkeun loba keneh. Teu Lain. Demi Dasar gua geus perhatian no umpamanya. Ih, Hei, hei, sia. Nanaon eta ha harewas-harewasan kitu duaan bae babareja ngomong ke naon dia. Ngomong seusehan Oh, ngomongnya. Alah sia masuk kitu ngomong-ngomong aing bae dibudin aing mah. Tah Bu Mus disalahkeun kuduna mah. Tah si Daki nu salah mah ngabohong bae. Oh si iya tah. Oh, iya, pembawaanna masih ieu nya leutik-leutik ieu sungut mah. Nyaho dia daki. Iya apa sih jangan pojok-pojokin gue. Ih, lu yang salah. Dilampiaskan ke gue. Gue itu gak punya salah ya. Emang sia, sia pernah sama gue mah. Salah mun potong. Hei, astagfirullahaladzim. Ah, ibu, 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 jangan, jangan, dasar. Jahanam, dasar. Ah, jahanam kalian tuh ya, jahanam banget anjay.